Dangder di mana dangder? Kunaon masa diheuhkeun sok? Abi mah eta teh, abi mah eta teh ngetes. Oh, ngetes. Lamun misalkan aya nu ngajawab berarti fokusna saya gitu. Sumuhun. Alhamdulillah tiasa silaturahmi sareng keluarga besar ti Om Sarip semuanya. Aduh, Om. Kaleresan murangkalih teh nuju di Aduh, jadi Om. Sareng bade hotmail Quran semua. Anu hotmail Quran mah kakak anu disebut Om. Aduh, jadi Om euy. Asa jadi bawa tuh ispitan ge Om Sarip nya. Kedua kalian gitu. Oke atuh teh hilap teh Nina ieu teh nya urang sapa heula ka Om Beni nya. Ketua Pemuda Cijaksa. Sareng Bos Badru paling mana Bos Badru? Aya? Oh aya paling dinya geureun nya. Om Beni paling mana Om Beni? Aya oke alhamdulillah nya. Oke sareng gadis-gadis desa dari masyarakat Cijaksa nya. Teh hilap oge teh Nina Kang Dodo nya, Kang Julen nya, Om Endar, Kang Agus, Om Jejen sareng sadayana we araya di dieu aya. Pokoknya mah jajaran-jajaran pemuda hebat, pokoknya mah pemuda kuat. Sumuhun atuh dipayun oge katingali teteh-teteh anu cararanting payun sumuhun wilujeng enjing. Di palih kiri oge sumuhun teteh. Wilujeng enjing atuh. Teh sama urang doakeun si ujangna. Berarti teu kasep ke. Teu kasep apa? Anu kasep. Solehah. Solehah atuh mah nya solehah. Lebih ke tua. Tadi jadi solehah kan. Teh hilapnya kali keluarga besar Bapak Pian Maulana. Sumuhun. Sareng Mami Fika ibu sareng sadayana di ditu nya. Sumuhun. Diatos pisan kahaturanan ka dieu nya. Nah seninggasan teh pajampangan sadayana. Sumuhun. Atau urang kawitan wae dina enjing anu ayeuna aya kawi anu munggaran aya Jampang Tanda.